Bocah Emosian Part 2. Bae we riweuh si jelema eta mah. Si jelema anak eta mah bapa si eta abong bapa nasi Agus Bekok. Jadi jika si abang Agus Bekok we mentar rokok. Make barang abi. Emang enggak cuma dipegang gitu. Tahu. Ih, si ibu. Naon? Eta mah kena masker jang euy. Oh, bodas glowing ah hideung. Tapi teu sahideung areng. Kan. Eta mah tara meni jiga nuna ngomong kana teu balik. Eta meni congor gede-gede tuing geus make toa. Kita tadi oge sama teh nempol lolong buta. Aku tuh meni geuleuh meni. Gulut terus. Si mane tata meni riwuh-riwuh teuing tata tadi. Kurang mah riwuh datang bawa barang. Bedain gerak, tiung sama barang. Tamane mau apa barang kan? Tekudungan. Launan ya berantemnya. Cuma takutnya si teteh gak dijakan ke si ibu. Ibu tuh si aja tadi di masukin ayu. Ganeng atau ayu-ayu. Terus tuh ngomong-ngomong si teteh. Mane lagi gak baca teteh.